Makanya cek ibu teh abi masuk kapan menjadi suami tak nyebut dia I love you, do you love me, yang milu. Tapi saat kita mau milu tuh. Cek suami neng I belong to you, you belong to me, I and you pa belong. Mohon maaf, istri nama milu tuh tak kubur. Tidak ada cinta abadi walladzina amanu asyaddu hubban kecuali ka Gusti. Ini Bapak Ibu, kurang lebih 2-3 bulan Siti Khadijah wafat ngantungkan alam dunia. Pamannya Bu, yang dia cintai, yang dia kasihi, ya, sebagai bapak angkatnya, siapa itu? Abu Thalib pun wafat ngantungkan alam dunia. Kalau Siti Khadijah sebagai benteng dalam bidang harta benda material, ya, Abu Thalib sebagai benteng moral yang membentengi baginda Rasul. Dua kekuatan ini notifikasi rabu pejalma nu kafir sabab diantara pamana, ya, loba nu jahat ke Kanjeng Nabi. Abu Jahal jahat, Abu Sufyan jahat, tinggal ibu Abu Lahab jahat, nu bager teh hiji Abu Gosok. Ini istrinya wafat, pamannya kurang lebih 2-3 bulan wafat. Maka sejarah mengatakan tahun itu adalah Amul Husni, tahun duka cita, tahun kesedihan. Allah menghibur Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diberangkatkan Isra Mi'raj, ya, bersama dengan malaikat Jibril diantar naik kendaraan buruk. Inilah Bu, kenapa baginda Rasul di Isra Mi'rajkan? Jawaban pertama adalah untuk menguatkan hati baginda Rasul setelah beliau ditinggal wafat oleh 2 tokoh yang amat dia sayangi, istrinya Siti Khadijah dan paman tercintanya Abu Thalib. Itu kalau menurut Syekh Dr. Ali Muhammad As-Salami di dalam Sirah Nabawiyah, untuk menguatkan baginda Rasul, dengan kata lain litasliyah, kangge ngahibur, kangge ngabunga Kanjeng Nabi. Itu yang pertama. Yang kedua, ibu jeung bapak, Isra Mi'raj ini sebagai takrim. Apa takrim? Ngamulyakeun Kanjeng Nabi, satu-satunya Nabi Bu, satu-satunya Rasul Pak. Tidak ada lagi Nabi yang lain kecuali Nabi Muhammad SAW. Itu di Isra Mi'rajkan. Maka kita sebagai umatnya bersyukur, alhamdulillah. Rasa bingah ibu jeung bapak. Ibu jadi umat Nabi Muhammad Bu, seneng tebu. Tapi cari cibai. Sudah gespeting gitu. Oh, tinggal di jam 10:17 Bu, jam setengah kurang sedetik. Mulai jam 8, ayeuna tinggal di setengah 11. Ini lanjut ini. Terus emangnya tukang parkir. Ibu dan Bapak, kita lanjutkan dakwah dalam kesempatan malam ini. Tapi sebelumnya kita lihat yang satu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Isra Mi'raj ini sebagai takrim ngamuliakeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu-satunya Nabi, satu-satunya Rasul nu disebutkeun nyata Kanjeng Nabi Muhammad. Maka orang sebagai umatnya alhamdulillah senang ibu orang jadi umat Nabi Muhammad. Walaupun umat akhir zaman, tetapi ibu jeung bapak nanti masuk surga. Orang termasuk umat anu pangheulana. Umat-umat yang lain tunggu nanti sebelum umat baginda Rasul masuk surga semua, alhamdulillah. Maka orang bersyukur sehingga Kanjeng Nabi mengatakan kullu ummati yadkhuluna jannah illa man aba. Semua umatku akan masuk surga kecuali jalma nu teu daekeun. Jalma nu masuk surga nu taat ka Gusti Allah, nu taat ka Rasulullah. Jalma nu teu daekeun yang tidak mentaati Allah dan tidak mentaati Rasulullah. Ini Bu, maka orang bersyukur ya jadi umat baginda Rasul. Tetapi Bapak Ibu, Allah Subhanahu wa taala
memberikan 5 kelebihan terhadap umat baginda Rasul. Salah satunya umat baginda Rasul umurnya diperpendek. Bu, kalau kita lihat Bapak Ibu baginda Rasul usianya cuma 63 tahun. Lahir ke alam dunia dina kayan yatim, terus digantung kudu jadi Rabbana Raden Abdullah. 6 tahun usianya ibunya Siti Aminah wafat. 8 tahun usianya kakeknya Abdul Muthalib wafat. Ya Bu ya, ya Bu ya. 25 tahun nikah dengan Siti Khadijah. Saat itu usia Khadijah 40 tahun. Usia baginda Rasul 40 tahun diangkat jadi Rasul, jadi Nabi. 52 tahun di Isra dimi'rajkan. Usia 53 tahun hijrah di Mekah ke Madinah. Usia 63 tahun baginda Rasul wafat ngantungkeun alam Bu, kita yang jadi umatnya Pak, mohon maaf. Kata Rasul, umatku panennya rata-rata antara 60-70 tahun. Itu umat baginda Rasul. Jadi lamun hadir di tempat punten Bu, aya nu tos 65 tahun aya. Aya Bu. Artinya Pak sudah dikasih bonus luar biasa. Alhamdulillah. 65 tahun, 70 tahun, 100 tahun juga ada, cuman jarang. Ya punya jarang. Ayahnya seorang wanita usia 133 tahunan. Itu orang Sukabumi, Abi pernah baca. Allahumma yarham atas nama Ma'erot, atas nama Ma'erot, cicing budak dia urusan lelaki. Abi pernah ke Sukabumi, waktu itu langsung Abi mampir ke Ma'erot, ke warung kopi, sama hari tante asa tunduh. Tuh, aya rencana Nabi Papena, Penagis, Kecamatan, Kelurahan Majalengka tuh. Itu istrinya orang Sukabumi, Papadil Pak. Sahabat Abi bareng di pondok, ya, itu di Bandung nah. Itu. Abi ngiring kan ke bumi nah, ngan sadacana dongkap ke bumi Papadil, ya di Sukabumi nah Abi mampir ke rumah makan ke Elok itu. Beres-beres Abi urusan ayeuna, ya jeung Papenagis. Kelurahan Majalengka, wih Abi teh Bu kasih ngawada. Sadacana Abi wih kasih ngawada di jalan mampir heula ke atuh Maelot tiba ya. Beto oleh-oleh. Masya Allah. Geus gancangna carita Abi teh tingali data we ka imah. Tos nyaba di di Sukabumi cam eta Maelot tiba. Geus urang tinggalkeun. Kembali deh. Makanya lamun ayah di dia urang umur 65 tahun 70 dan sebagainya itu sudah dikasih bonus. Alhamdulillah. Mugi-mugi urang sadaya tua-tua keladi nu positif. Semakin tua semakin rajin thalabul ilmi. Amin. Ya Rabbal. Jangan tua-tua keladi itu bermakna negatif. Semakin tua tidak tahu diri. Na'udzubillahi min. Bapak Ibu, itu yang kedua. Yang ketiga, baginda Rasul Muhammad SAW diisomirakan ini sebagai taklim. Sebagai apa Bu? Taklim. Apa itu taklim? Pembelajaran. Tuh 2 3. Pembelajaran. Tuh 2 3. Kenapa pada waktu baginda Rasul Isra Bu ningali perjalanan dia di tengah perjalanan, makanya sebenarnya itu kan linuriyahu min ayatina. Allah sejaneng bongkeun sebagian kekuasaan di antara Rasul ningali aya sekelompok jalma ibu bapak menuju panen. Begitu diaritan, begitu dialah itu pare Bu ngalieu ka tukang teh geus jadi deui. Di alahan teh diharap di tukang geus jadi. Di haritan diharap jadi tukang teh geus konek. Di alahan diharap di tukang teh geus siap dipanen. Timbul patarosa. Naon si amalna eta gambaran naon? Pan urang kicunya punya. Baginda Rasul naros ka malaikat Jibril. Bril, ke malaikat Jibril maksudnya. Itu teh simbol naon? Tuh jalma
jeung malaikat Jibril ya Rasul itu simbol umat anjeun anu rajin sedekah. Rajin ya Allah, terputus-putus paingan cek Kanjeng Nabi kita mantap nu ada min qata amalu ila min talasin. Anak cucu Adam maut ngantunkeun alam dunia putus sekabe amalna kecuali tul perkara salah satuna sedekah jariyah. Timbul pakarosan cek bapak cek ibu abdi cenah pada Asmin papenais hoyong sedekah ngan abdi teu gaduh neon-neon, hoyong sedekah ngan teu gaduh neon. Teu boga naon. Catat minimal sedekah itu ada 7. 1 sedekah harta. Boga abdi mah cenah pada semulana harta mah miskin abdi mah mungkin pamiskina di antara di kampung ieu mah oke. Nu kadua sedekah ilmu. Bodoh abdi mah sedekah ilmu teh bujeng-bujeng mamatahan ka batur, ka pamajikan sorangan yang teu bisa abdi mah pita ka pengajian. Oke. Nu katilu sedekah tenaga. Geus kolot, geus peot abdi mah tenaga teh. Oke. Nu kaopat sedekah doa. Teu bisa ngadoa teh kudu bahasa Arab mah. Oke. Nu kalima urang kunyanyi bu sihiran-sihiran tapi mengajak karena kebaikan eta ge termasuk sedekah nya bu nya. Misalkan cita-cita teh hayu geura saradia mumpung keur hirup di dunia amal keur sampeun jaga di akhir mausulaya. Itu kan dakwah isinya, betul nggak? Ayo ngaji, ayo ngaji, dakwah, ngajak. Semua tapi mah teu bisa. Bade nyanyi teh nurutan papenais leuwih munding teh, oke? Nu kagenap. Bu. Masih boga salaki? Tong laki ya mah jalan beuceut jawab, boga salaki keneh. Ibu tos isa ibak terus dandang pakai lipan saketip ya awak disemitan terus gitu menghadap ke suami dupi penting air teh abdi teh bade diangge moal jadi udah ngetik mengerti tuh nawaran ke salaki ngajak heula osok tara eta nu ngajawab tara buka salaki teh oh ini palingan tuh naon tinggal ibu itu nuka genap nuka 7 kebaca Kanjeng Nabi tapi subuh kamu wajib kalah ke akhi sodakotu nyengir bu seri nembongkeun untu eta ge bagian tina sodaha. Jadi harta teu boga ilmu urang bodoh tenaga geus kolot titanda doa teu bisa titanda lagu oge nu jipatna dakwah teu bisa urang sadaya can boga di salaki can boga di pemajikan can geus tadi loba nembongkeun huntu alias seuri nya punya ngan kade ulah seseurean sorangan bising disangka nu tak itu. Jadi mah isuk-isuk di jalan aya mobil aya motor cepat teh iras eta mimitina. Jadi lamun urang geus biasa sedekah bu cek lagu ieu kebiasaan bersedekah sikap yang mulia bagi yang berharta dengan harta atau dengan tenaga senyum juga sedekah. Bapak Ibu, pertama litasriyah, nu kadua takrim ngamuliakeun, nu katilu taklim, nu kaopat untuk menerima perintah nu agung salat 5 waktu. Itu baginda Rasul. Bapak Ibu, ketika Allah merintahkan supaya orang melaksanakan ibu haji, misalkan Allah merintahkan haji, cukup turun ayatnya walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Kalau resan Pak Bu abdi daftar haji tahun 2008 dan mangkat tahun 2012 bios dan harus dinoge tuh ayeuna mah pangapunten lamun euceun daftar haji insyaallah
20 tahun yang akan datang prediksi berangkatnya insya tuh abdi mah masa 20 tahun Bu. Allah merintahkan zakat turun ayatnya cukup. Allah merintahkan ayatnya sedekah cukup turun ayatnya. Tapi ketika Allah merintahkan sholat, baginda Rasul langsung diundang menghadap Gusti Allah. Walaupun demikian Bu, jangan diartikan bahwa Allah ada di Sidratul Muntaha. Ya, Allah itu di mana-mana. Ya, cuman baginda Rasul dari perintah sholatnya begitu. Nabi Ibrahim diselamatkan, ya Bu ya. Tuh dina kobaran api atas rahmat di Gusti Allah. Nabi Musa tongkatnya bisa jadi orang bisa membelah lautan atas itu rahmat di Gusti. Nabi Isa alaihissalam Bapak Ibu bisa menyembuhkan orang sakit atas rahmat pertolongan di Gusti. Nabi Ibrahim mujizatnya apa? Temempang temampu dibakar api atas rahmat pertolongan Gusti. Kan aya dilakukan ya Wicun ini dicuaki kan itu Nabi Sulaiman bisa bahasa binatang. Nabi Ibrahim tak mempan dibakar api. Nabi Musa bisa membelah lautan. Nabi Isa menyembuhkan orang sakit. Kalau Nabi Muhammad Nabi yang terakhir, Nabi akhir zaman, mukjizatnya Al-Quran. Barang Nabi Sulaiman betul suara kan tadi di sebejaan bisa bahasa binatang ayat cengkokan 1, 2, 3 bisa bahasa binatang tapi kali tapi kalau binatang ulangi Nabi Sulaiman bisa bahasa binatang. Nabi Ibrahim tak mampu dibakar. Nabi Musa bisa membelah lautan. Nabi Isa menyembuhkan orang sakit. Kalau Nabi Muhammad Nabi yang terakhir, Nabi akhir zaman, mukjizatnya Al-Quran. Jadi Isra Mi'raj teh mukjizat di Gusti. Ini Bu, baginda Rasul dapat perintah sholat 5 waktu. Perintah sholat 5 waktu. Maka jangan main-main dengan sholat Bu. Kenapa? Rasul mengatakan as-sholatu mi'rajul mu'minin. Sholat itu mi'rajnya zaman mukmin. Maka Bu, Pak, jangan sekali-kali orang antunkeun sholat. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Hai orang-orang yang beriman, janganlah hartamu, anak-anakmu menyebabkan kamu lalai, tidak mau sholat, tidak mau zikir kepada Allah, terlena oleh harta, dibutakan oleh harta, dibutakan oleh anak incu, sampai orang pohon ibadah, naudzubillah min. Maka di payunan Masjid Jami Al-Hidayah, mudah-mudahan lagi pribadi sedia sholatnya tiasa kompak berjamaah. Amin. Kenapa Bu? Pertama, yang namanya berjamaah bisa menimbulkan kekuatan, betul gak? Contoh supaya gampang, abi nyandak kelas ayeuna tapi pakai curug hiji tiasa teh, ibu jari hiji tiasa teh, ngage jari cinggir tiasa teh. Tapi lamun kelima-limana betah
Jadi makanya bersatu kita teguh. Ya Bu ya, bercerai batasan ngomong kawin deui. Tuh, ini wantasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ulang sadaya Bu, lewat sholat berjamaah. Satu, nu kadua berjamaah ini sebagai simbol. Namun simbolna dina sholat berjamaah Bu, aya imam, aya mah. Betul nggak? Aya pemimpin, aya nu dipimpin. Tadi bisa menimbulkan kekuatan. Sok ayeuna Masjid Al Hidayah sae, tapi mohon maaf isina kosong, nu berjamaahna kosong. Misalkan sholat subuh ayeuna masya Allah nu adzan teh eukeul mah aki-aki nu adzan misalkan nu geus umur 85 tahun 2 bulan 2 jam. Gigina tinggal hiji 2 jam fotokopina awin-awinan. Tuh kalau bang Adan kan waya ada jodoh ya ayo pengantin baru naik suara naon cek pengantin cuma cek pemajikan suara bangkong cuma cek serakinan tancap terus tuh akibat naon makanya budak sholat kudu daek jadi muadzin tong ngadolkeun mohon maaf tong ngadolkeun ayeuna aki-aki nya tingali ayeuna supaya semangat sabab ieu teh ibarat mobil mohon maaf sok Bu ayeuna mobil ya terus mogok ya penumpangna lobaan tuh didorongna ku lobaan maju teh pan ka dieu teh najak terus semuanya ayeuna lamun ayeuna mobil mogok penumpangna sorangan didorong ku sorangan bisa maju teh makana yuk urang ngalaku aya mobil mogokna ditanjakan panumpangna loba pisan didorongna ku lobaan pasti maju 2 3 Aduh cepat aya mobil mogokna ditanjakan panumpangna loba pisan didorongna ku lobaan pasti maju 2 3 aya mobil mogokna di panumpangna loba didorongna ku lobaan pasti maju tapi lamun ayeuna punten ngan saurang jamaahna yuk aya mobil cepat jawabnya jika tadi aya mobil mogokna ditanjakan panumpangna ngan saurang didorongna ku sorangan wal maju ulangi aya mobil mogokna ditanjakan panumpangna ngan saurang didorongna ku wal maju tapi lamun lobaan aya mobil mogokna panumpangna loba didorongna ku lobaan pasti maju siap kemana Bu siap berjamaah di Masjid Al Hidayah cek anak ibu cek anak bapak eling umat tapi eling umat tajuk sebelah ngomong kieu kuping suanten ada di masjid di katepihan si horeng geuning ngawartosan ngajak sholat barengan bagus ulah sholat di imam salagi ayat masjid mah pribumi atawa sema ayo sholat amin ya Allah Rabbal. Satu Bu simbol persatuan dan kesatuan. Nu kadua simbol bahwa urang teh di masyarakat aya pemimpin aya nu dipimpin aya imam aya makmum kudu nurut ka imam betul lamun salah diingatkeun betul tah nu katilu tade nu katilu yuk ini simbol kekuatan umat Islam Bu
makanya mohon maaf non muslim ngahina ke umat Islam. Umat Islam cetek, umat Islam kompak, kaulah bakal ayeuna hakim, kaulah bakal hormat ke umat Islam lamun sholat subuhna berjamaahna sarua jeung sholat Jumat. Tuh, ini tantangan Bu. Makanya Abi ketika ke Sukabumi, kapun guru, ya Allah Bu. Nah, jajan itu kan, ya Allah berjamaah terus percis jika sholat Jumat. Mantap kami ulang sadaya, yuk hasil daripada Islamiyah sebagai kesimpulan ibu jeung bapak bersyukur kepada Allah dengan kesempatan ini. Ulang sadaya biasa kependak di sareng bulan Rajab, harapan ulang kependak di bulan Syaban, tentu harapan ulang kependak di bulan suci Ramadan. Maka doanya selalu kita panjatkan, Allahumma barik lana fi Rajab wa Syaban wa ballighna Ramadan. Kenapa? Sebab yang namanya umur rahasia Gusti. Tapi Allah pernah mengatakan, "Ud'uni astajib lakum." Mintalah kepadaku termasuk masalah umur. Mugi-mugi urang barokah Bu. Umur berkah. Tadi boga harta sami harta berkah, daek sodako, boga tenaga sehat digunakeun kangge kehalusan, boga ilmu digunakeun kangge thalabul ilmi rajin ngajar, boga pangkat digunakeun kangge nulung kana butuh narang kana susah, boga keluarga besar sami jadikan kekuatan kangge ngebangun kesayaan. Itu Bu namanya barokah. Kesimpulan yang kedua, ibu dan bapak, jangan lupa selalu orang memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya orang dibarokahkan hidup. Sabab itu diri Kanjeng Nabi jalma hebat luar biasa, jalma nu diberi umur panjang alus di amal perbuatanna. Tetapi ketika mohon maaf orang sadaya umur mah panjang tapi tidak ibadah, itulah satu kerugian yang luar biasa. Eta jalma nu kitu menang julukan muslim, jalma anu rugi naudzubillah min. Kesimpulan nu katilu ibu jeung bapak, hampir setiap bulan dina agama Islam mengandung nilai sejarah. Ketika kita bertemu dengan bulan Rabiul Awal, kita peringatan Maulid Nabi. Ketika kita bertemu dengan bulan Muharram, kita peringatan tahun baru Islam. Pun demikian, ketika orang kapendak ayeuna saling bulan Rajab, orang peringatan di Isra dan dimirajkan. Dan ini Rajab adalah ulang tahun kita yang suka mendirikan sholat. Ibu jeung bapak, itulah sebabnya Rasul mengatakan as-sholatu mi'rajul mukminin. Maka dengan sholat urang mi'raj, tah urang gen kudu naik bu keimanan jeung ketakwaan urang sadaya ngelakukan di peringatan Isra Mi'raj. Kesimpulan anu kaopat, kenapa baginda Rasul dipamirajkeun? Di antara jawaban tadi, hiji ngabubungah Kanjeng Nabi, dua kemuliaan pikir Kanjeng Nabi termasuk urang umatna. Nu katilu ibu jeung bapak, tidak lain dan tidak bukan keseberan ini adalah untuk menerima perintah sholat anu lima waktu di Gusti Allah yang pada akhirnya jadi tugas kewajiban sholat anu pokok. Bainal abdi wa bainal kufri tariku sholat. Perbedaan jalma iman jeung jalma anu non iman, jalma muslim non muslim jeung jalma nu kafir adalah sholat. Walaupun orang sadaya mohon maaf ngobrol garita berkaitan dengan Islam, tapi orang sholatna dilalawarakeun, bahkan sholatna didirikan, itu sama saja dengan bohong. Naudzubillah min dzalik. Ibu dan bapak, alhamdulillah perantos jam setengah langkung Bu. Saya di bonusan ayeuna nama PLN-nya alhamdulillah ayeuna hujan garinci rahmat, tapi ibu bapak tidak berubah. Cuma tos jam setengah langkung, abi mata lami hawatos tos jam setengah wae. Sebab naon heueuh kamana setengah jam jeung ibu teh cenah jauh-jauh ti Raja Galuh ya sanes jauh udah biasa tahu di Sudirman abi ka Subang Kuningan ka Brebes alhamdulillah ieu mah masih Majalengkanya walaupun abi nepean paling ieu mah ieu teh bener teh ka dieu sabab beuki dieu beuki ka kota cik abi PRW-nya alhamdulillah. Tuh, tetapi prinsip abi tetap diundang ngaji teh singkat, padat, melekat, pada Senin Malik bari mawar. Masya Allah, itu berkatnya dikenalkan pas banget ya pas akaknya. Kalau berkat langsung kita mobil ke. Padahal mah pernah nge-WA tidak apa WA. Tapi inilah rahmat di Gusti Allah. Manawi kitu wae hapunten abdi sanes nolak ajakan PRT PRW bade ka rumah makan, tapi mungkin pedoana abdi bade enggal uih bae atuh cenah teu ngadahar teu mam nya eta bapan tadi geus berkat meureun aya. Atuh lamun can aya nya aya waktu ayeuna teh can turun. Ya abdi teh nyadak mahasiswa tadi teh. Hapunten alhamdulillah nu bisi ditaraskeun ku padosena dibere dahar teu cek abdi tuh kardus tingali
Insya Allah. Tapi amun kita batung dianggap deh Pak, kita batung dianggap. Masya Allah. Ibu jeung bapak mana eta tiasa dugikeun nu saena ti agama, nu lepatna ti abdi ti padasun Maulana nyuwun pangapunten. Ya sadinten kuasa dinten di cari perapatan, hapunten. Tapi hapunten mobil aya kalepatan. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam laci. Kalau ada kata-kata padasun Maulana yang salah, jaga lapor sama bapak polisi. Akhir kalam, Wallahumma bimutorik walaupun komitinas salatul mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.